فقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين Sadaqallahul aliyyul azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lagu indung kumulung dina hari ring doa Bapa restu kabale nyuncung berhala anaki mugia apanjang hapunjung. Di ayun
Bismillahirrahmanirrahim. Gelis bager anakim, hidup mah budak solehah bager. Kabanggaan mamah, kabanggaan apa anu jadi carita kabungah sekaligus jadi carita kasedih bager. Asa cikeneh bager narawang mangsa katukang baheula hidup keur orok beureum di nengna dinangna nengnek dilalahpun dina pangkonan nu jadi indung jeung bapa. Ayeuna hidup geus sakieu ageungna bager. Gelis bagja nalika hidup rek ngarumah tangga nu jadi indung masih keneh aya, bapak masih keneh nyaksian. Bayangkeun ku hidup bager kumaha lamun hidup ninggang dina ngarumah tangga mamah geus eueuh, bapak geus teu aya. Bayangkeun ku hidup indung keur dimandian ku tatangga, bapak dibungkus ku kain kafan dianterkeun ka alam pamakaman diuruk ku taneuh beureum. Gelis tanyakeun kana hate geus mulang tarima naon hidup bager, geus mulang tarima naon ka indung anu gede ka nyaahna, gede ka cinta, lain saeutik perjuangan pengorbananna bager. 8 bulan hidup di kakandung ku indung, patuangan indung melendung nyerina kalangkung, tapi tepundung ka Gusti Nu Maha Agung. Ngabayah bah getih ngalahirkeun hidup kaluar ke sang badag saawak-awak bager. Ngejerit maratan langit, ngoceak maratan jagat. Tapi hidup kadang kala ka mamah bager anak king sok wantun suntak sentak, sok wantun buhan banget bager. Indung sakapeung tengah peting jemplang jempling nyaring ngagedor pantol rahmatna Allah bari nyari tah ya Rob. Nyeri hateku anak, nyeri hateku anak disentak ya Rob. Tapi indung payuna nu jadi anakna selalu tersenyum bager anak. Ayeuna hidup rek indit ninggalkeun mamah bager, rek indit ninggalkeun mamah jeung bapak. Sapunya rek bakal simpai pileleyan gelis. Gerak aku dosa-dosa hidup bager, suhunkeun hampura nu jadi indung pamit bager ka mamah bager. Sok nyarios gelis. Kadang keneh kuduk mamah bager gelis wasuh sampean bamah bager sing ajrih pinuh rasa hormat bager simpen sampean mamah dina pangkonan bager sok diangkat sampean mamah gelis. Surga hidup bager, surga kanyaah
nu ngalahirkeun hidup ngagedekeun hidup bager. Bismillahirrahmanirrahim. Kucurkeun bager. Sembahan Yesus wiwit diri abdi lahir kumelar kalama dunya romos lamokot dosa begina dijabah Gusti. Subhanallah. Geli sungkam ka mamah bager. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bahagia bager tangkep gelis anak mamah hidup gelis. Sing panjang tunjung gelis. Abdi hapunten samudaya kalepatan mama kalepatan romos abdi tamilar ka mama kirang sumujud aduh Gusti kirang sumujud ilahi dugi ka mati mugi Bagja gelis didoakeun ku mamah bagus. Mayun ka apa bagus. Sami wasuh siga nembe bager anaknya. Sing ajrih penuh ku rasa hormat mumpung aya keneh bager. Sok kocorkeun cai berkahna bager. Bismillahirrahmanirrahim. simak nyanggakeun sembah tawis panghormat pangbakti ka Bapa nu asri soleh nu asih tilit lahir abdi nada sujud mugi kerasa ngahak sami mugi kerasa ngahak sami. Gelis bager. Inilah kedua kaki yang tak pernah mengenal kata lelah bager. Kedua kaki yang selalu berdiri tegak menatap nada penuh dengan doa terbaik. Tak ada menit yang bisa berhenti, tak ada saat yang bisa lewat, tak ada waktu yang bisa mundur untuk libur. Tak ada seorang ayah yang berhenti bager anak yang berjuang untuk anak-anaknya. Walaupun ayah tidak mengandung dan melahirkan, tapi demi Allah, kedua kaki ini dulu pernah mengantarkan Nanda ke gerbang sekolahan bager. Nanda berlari-lari kecil bak kijang yang penuh harapan menatap masa depan. Hidup ngadadahan ka bapak-bapak ngadadahan ka hidup. Geus nepi waktuna hidup bakal indit ninggalkeun bapak bager anaknya. Gelis minta izin sama bapak bager. Pamit ka bapak. Suhunkeun hampurana mumpung aya keneh bager.
Bapa wajah bersuara kami ke rezeki ya Hampura Bapak yang saya kebangke selama ini Bapak bisa Hampura Bapak maafkan tanganlah bila ingatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dipanjangkan usianya dikambing rezekinya jantan istri solehannya sehingga atang jantan cara uge jeung nurut dipeluk dua-duanya bager anaknya. Subhanallah bagja geus. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fi khair. Rengse bager anaknya. Mudah-mudahan doa Ibu Rama sing janten doa nu pinuh ku pangijabahna Allah Subhanahu wa taala. Salajengna Bapak Ibu urang ngadeg sadayana. Mohon mangga. Urang sami-sami menuju tempat siraman kanyaah siraman kadeudeung insyaallah disarangan ku my wedding